aing mah ngahalangan bae mah. Mundur mundur. Nah, Ayo gegeran ke pangkalan yo. Bung isuk. Pangkalan isuk kene. Ini justru rezeki mah isuk pan. Eh nya. Heeh. Bisa tuh aing ngilu. Ya, sok laju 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 bae. Ayo tuh, tapi lempang bae sia nya. Lempang. Iya, ini capek. Aing isuk kene aing capek. Nah, lunturkeun geus. Bangun bangun. Ih, ilu aing naik. Ulah naik, berat goblok. Atau aing aing naik. Ih, kudu melem aing semenang duit tah, nu naik tah. Bodoh ya, ini sama sorangan naik. Ya, bodoh aing mau kabur ya. Biasa aing mah ngerjain jelema lah. Oh, kamari apa lagi tah? Ayo lagi, yuk aing udah ngerjain kieu. Ngerjain jelema ya. Make eta. Sia, Pak Haji lo. Ai, sia untuk terkena banget nah. Pak Haji maaf, teu sengaja nya. Hampura hampura. Tanyana Pak Haji. Iya lalaguanan. Teu sengaja Pak Haji, itu hareureun di jalan ngahalangan heula. Oke, mun kena sirah aing. Iya, teu sengaja Pak Haji. Ampura. Emang geus kena di dieu. Suluh aing pan ieu mah suluh aing. Tadi mah di dia. Oh, di jalan, di jalan. Kurang kata jong. Oh, tuh gitu. Oh, geus kan ulah dibalangkeun. Ah, maaf, maaf. Nah, ka mana emang ieu? Ah, ka mana kek kami? Woi, woi. Eh, kamari ieu. Pak Haji kunaon Pak Haji lelempatan. Eh, oh, urang rek nanya eta mah. Oh, kamari aing dibere ramuan ku dukun. Pan aing keur lumpat ye. Hayang lumpat kenceng aing. Eh, bener dibere lumpat. Lumpat terus aing. Eureun-eureun magrib, si isuk. Oke, itu Pak Haji. Atuh magrib ge henteu meureun heuh. Henteu pasti ya. Boro-boro magrib, isa ge lewat aing, ya capek. Buset, langsung WS. Ah, heuh, Pak Haji, urang rek bebeja ya. Eta Irfan jeung ojek Carrera sok ulin gara ka imah Mesya. Ka kontrakan Pak Haji. Waduh, eta bahaya Pak Haji, bisa-bisa di bles noy di kontrakan Pak Haji. Heuh Pak Haji, bener. Kereuneuh kunaon kitu. Ngagedean beuteungna. Ya Pak Haji, sorangan nu isin. Nu bener sia. Waduh, bahaya tuh ka aing na ge. Wah, kudu dipindahkeun ta Mesya ka kontrakan nu sejen. Heh, mangkana Pak Haji, urang geus nyaho jasa ka ojek Carrera jeung Irfan. Beuh, bahaya nya mah. Heuh Pak Haji, buset derajat bisa-bisa kunya mah disewek-sewek. Gitu. Ah, Pak Haji bener. Waduh, kaisinan aing bisa telaku kontrakan aing. Alah, alah. Rugi. Aing nyeun mahal-mahal. Atuh, Ayo geus. Kana itu. Nuhun nya. Ah, Pak Haji. Sing hade Pak Haji. Wah, wah, aduh, lalaunan tuh. Eh, Cuman sakadeng deui ge datang. Ini sudah cedok be, tadi siang ieu lo ah, ieu geus datang yo. Aing bukan tuh mah jauh-jauh ah. Di dieu bae ya mangkal ya di dieu. Geus datang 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 datang. Ah, lebok sia, puyeng kan, puyeng kan, puyeng kan. Mang, aing mah digiong. Aduh. Aduh. Lebok sia lebok, cekeng ge lempang lempang, ulah sok hayang naik bae. Hehe, Aing sia. sia. Wani sia. Awas sia ku yang bijak das karla sia. Eh, enggak tuh, Mang, enggak. Eh, damai, damai. Oh, makanan geus. Besok ngajak-ngajak aing ge sia ulin ka janda anyar sia. Bejakeun sok ku aing geus karla. Modar sia. Mah. Ulah tuh. Geus sia ketem ya. Beresin motor. Motor sia ka mana sih motor sia? Tara ngojek. Si motor aing rusak, Mang. ADG alhamdulillah aing jadi saingan ngojek. Macet ya. Ah, jadi aing menang sewa panglobaan. Cek rusak terus. Tuh kemana buat? Teterekelan deh bae, teterekelan deh bae. Turun atuh, geus sewa sia, sia make embungun sewana. Ih, naon? Ih. Mana sia mah berat, aing sewa nambungun atuh. Eh, bacot sia, enggak si ting-ting. Ah, kieu yeuh. Sengajakan sia ge, ngaribedan doang ribet. Yeuh naon deui yeuh. Halangan bae deui. Si nyamuk, Mang. Atuh sia naik-naik di dinya. Itu kan aing jagal tadi, san bae. Siang ilu bae, ulin sorangan ulin. Teu boga batur aing, aing geus sia doang. Oh. Asa gini mun aing eta kan. Naon, naon. Bete ya sendiri. Aing mah ulin sorangan mah janda lu sia mah. Ah, nipu sia. Ih, aing mah wani. Aing mah gagah sih, gagah. Bu keriting aing mah. Emang sia botak. Kumaha? Naon, Awe naon, daekeun naon. sia, sia mah geus kolot. Ih, kolot ke penampilan, penampilan. Penampilan kos. Bagi. Geus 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 lah. Masa ribut jeung sakit sia mah eleh lah leutik-leutik ge. Kumaha ieu aing kamari kerjain ku pacol. Kerjain aing lempang-lempang isuk-isuk diberean tai aing. Kumaha yo? Eh, atuh hayo. Tapi ngerjainnya make naon, Mang? Oh ya, tapi make naon ya? Kela mikir heula. Astagfirullah. Cetik diserang ja. Sok kebiasaan, kebiasaan. Aing datang teh. Assalamualaikum. Nah, assalamualaikum datang mah. Sayanya lupa. Lah, kunaon sia ka dieu? Setiap orang yang ada masalah, pasti saya akan muncul. Lah, bohong sia. Main buka masalah naon? Kalian pasti kebingungan kan mau ngerjain si Pascol bagaimana? Eh, Mang, penyun sih. Beban, nyawa baik. Tapi kumaha carana? Ini dia. Wih, mana tak? Hah? Pokoknya udah ambil aja, nanti dikasih tahu caranya. Ini dibikin sama calo. Ya, Marmon Pacol. Ya, buat ngerjain dianya. Pan. Wih, selain atuh. Yang penting jangan buka dulu. Oh. Jangan, nanti aja. Ih, kisah tuh, punya kon. Iya, sama-sama. Pokoknya ditahan dulu ya, jangan dibuka. Biar rombongan si Pascol yang buka. Oh iya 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 iya. Siap, Udah ya. Ya. Wih. Ai, kebiasaan, kebiasaan. Ai leungit we, tak assalamualaikum heula. Assalamualaikum ke langsung kieu. Ieu mah langsung Allah bae. Bukan teu boga sopan santun. Oh, tapi naon ya sina? Ih, pesan nya ulah dibuka cenah ge. Oh. Urang bikin bae ka geng Pascol. Ah, naon bawa di sina? Ah, yo cekel pan, kesiapan, cekel. Ayo, Bang. Berangkat. Ulah mah motor atuh. Ayo, Motor mah kajon. Oh. Duh. Jalan. Bisa ayo, halu amat sih, urang tangan geng Pascol lah, ayo. Ayo. Dari mana kalau aku tidak baik-baik saja. Bahaya ieu mah bahaya kudu dipindahkeun. Assalamualaikum. Kebeneran bebanget saya di dia. Waalaikumsalam. Ada apa, Pak Haji? Iya, kau yang saya dipindahkeun. Dipindahin. Emang kenapa di sini, Pak Haji? Di dia mah sok kayak setan monyet, babi hutan gak dia asup. Ah, yang bener, Pak Haji. Jadi takut saya. Ayo tuh pindahin saya kandang kotor. Ih, emang saya daek cicing di kandang kotok loba sieur. Enggak, Pak Haji, bercanda. Emang mau pindah kemana? Geus beh ayo tuturkeun aing, geura cokot tuh barang-barang sia. Udah ya, tungguin Pak Haji. Oh, tapi yang teh cangcut sagala bahansor. Bahaya mun di dieu bae mah. Saya bisa dianjangan bae ku iripan ku ojek karera. Pan, gerak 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 gerak. Eh, kenapa nun dinanjak? Capek aing. Eh, gerak gerak. Eh, tapi ya mikirna kumaha? Aturan kanyahoan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, kebeneran datang deui. Tumben assalamualaikumnya, Bang. Iya, lamun dibikeun ieu ka rombongan Pascol, grup Pascol. Kanyahoan atuh. Oh. Ya, kita ketahuan. Makanya saya datang ke sini lagi. Kan saya punya sinyal. Kumaha kumaha kumaha. Geus lah, ulah loba bacot lah geus ayo geus sebutkeun. Ya udah kamu sini, sini kamu. Naon deui, dek naon deui, dek naon deui. Geus Mang tuturkeun, si loba tanya bae sia. Oh, apaan? Oh, diam aja. Ayo, Pak Haji. Udah nih. Geus kabeh. Cangcut enggak cangcut? Enggak. Tak utang segala. Oh, udah. Sudah ya. Sakti. Wah, bisa berubah. Oh iya, baju aing upan, baju, kaman baju. Ih, bisa, ayo. Hujannya. Ayo, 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 ayo. Kering. Oh, ini Pak Haji. Oh, iya. Tuh, nu lain mah geus karisi kabeh. Tinggal ieu doang kosong. Ya udah tuh, Mei masuk dulu ya, Pak Haji. Pokoknya mah tah kamar mandi 2, kamar tidur 5. Balik ke nanya. Oh, hati-hati Pak Haji. Mana duit aingnya? Nyana aduh, woi. Resep jasa aing mah. Cocok. Aduh, buset. Eh, ai. Aduh. Siap kena dinya. Lah, lah. Nenang hulu aing. Sesang aja bego. Atuh sia. Eh, ulah, ulah ribut. Kerenaan emang sia di dinya. Pan sia ngabela. Lain ngabela. Main dulu ah. Gas, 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 gas. Pokok aing keur ngangan duit. Oh, duit. Sini emang duit digot aneh. Bara duit emang. Nang duit. Ah, ngadengeng ge daglog. Gope, gope. Yah, duit gope doang ge. Tuh, ayo di mana ngurut ngerok. Eh, salah. Eh, Mei, deka mana? Jalan-jalan be. Oh, di dieu be atuh duduk diuk ya, diuk. Baturan aing di dieu. Lu sendiri aja, Kar? Iya nih, abis mainin cecolok hanet. Oh, enak atuh. Oh iya, Kar. Kemarin lu ngapain nyuruh gue ngejauh dari si Pascol? Oh iya, Me. Pokoknya mah ulah deket-deket jeung geng Pascol. Nya mah ganas, bisi rajit sia. Ih, yang bener. Ih, bener. Pokoknya mah ulah deket-deket jeung geng Pascol. Emang sia daek disoek-soek tah. Ah, masa sih? Atau yang ada dia yang gue sobek-sobek. Moal kuat sia mah. Pokoknya Nyana mah garamas. Oh, gitu ya. Yang geus atuh, urang ka ditu yuk, karet. Ih, bisa ngajak ribut deui. Ai, sial. Geus, geus. Geus, geus nya. Nya. Gope. Ya, geus lah. Ajakan dia. Ayo. Ih, ka mana tapi orang? Eh, ke Imah Mesya. Tadi. Oh, di dieu. Ayo. Ayo. Biasa dibebaskeun deui ku aing sia. Urang Imah Mesya. Kira-kira oh nya nana. Ayo lah. Ku gope di aing. Anjing, Gope gope nih. Sia dukuan di dieu ya. Dan saya ilu kanyahoan. Eh, imah hujan kieu deui. Aduh. Hujan kieu mantap. Duit aing di dieu tuh gope. Geudeung, geudeung panjang teman lewat Aing di dieu tuh gope. Dah, geus lewat pan. Cicing sa di dinya. Suasana enak ieu mah. Woi, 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 woi. Eh, saya tak. Saya. Oh, pascol ya? Betul, betul. Duit aing leungit. Oh, ini siapa? Saya kenal ini. Teman saya, teman orang. Oh. Baturan. Ini Kunaon ya? ada ini nih, ada titipan dari astronot, katanya buat geng pascol. Apakah ini benar ya pascolnya? Oh, duit aing di dieu. Duit aing di dieu. Oh, iya silakan ini calo. Hah? Hah? Ulul, Nya, nya. Tropeng. Komeng. Komeng, komeng, Oh, komeng. itu betul betul betul. Itu ada tulisannya di sana di astronot. Ya ini pegang aja ya. Ini ada kirimannya. Jerona naon emang? Sudah, jangan banyak tanya. Ya, saya pergi dulu ya. Ah, Duit aing ieu di dieu. Ih, lain duit. Saya emang mesen lo. Enggak. Hah, kebejasa aing mah. Ojek karera aduh. Wih, paket nyasar meureun. Aja lah tapi panceknya nak. Ngaranna urang. Wah, meureun surprise meureun ti baturnya. Emang orang-orang spesial meureun. Pascol. Duit aing leungit di kotakan gitu nya. Duit deh. Ih, jangan ngomong nu. Mang, mang, non, mang. Mang. Kebeneran orang dek mah ieu. Geus pan. Ayo urang tuturkeun ayo. Ayo. Eh, ayolah tuh. Aing ganti baju heula lah, yuk. Antar ganti baju yuk. Bisa tuh, yuk. Yuk. Aduh. Sepatunya paket mahal loh. Oh iya, Dilapan segala. Astronot deh. Wih, kemana sih ya? Wih, orang mah tengah mes ya dong. Oh, sia nih duit aingnya. Duit. Duit deh. Duit di mana men sih? Ya kan duit. Paket. Tuh, Wih, paket tuh. Paket segala sih ya. Beli Mesti bawa duit. mah. Kan saya pengangguran. Eh, kami malah alah. Wah, Ih, pengangguran sih loba duit lagi. Eh, aing boga tuyul second. Mana dia ku nimu duit aing mah? Ilah, sia duit naon sih lo? Duit naon sih lo? Ang duitnya leungit lo. Eh, tadi di got, tapi geus lah. Kajian ulah tembalan. Hese, rombongan taruh rumah. Jangan dong tolol mah. Ha. Ngomong ti tadi teh nyelo mah, emang kabehan geus tolol. Ai. Geus lah. Ngehambat perjalanan kami doang sih lah. Tuh, menang iya. Pan teu dago. Bahagia lah dia. Memang teh iya. Mang, ding ding. Hah, bahagia jasa. Tapi yang gitu nyaho eta jero naon buapan. Soalna ku eta na teu dibere nyaho. Baiklah, urang tuturkeun bae yuk. Ayolah. Ih, beneran lo. Heeh. Kira kira bikin. Saya aing tuh wani. Naon sih? Iya ya, nek bikin iya orang mah. Ha. Heeh. Ah, duit aing tah. Tah, tah duit aing. Gila ka duit duit. Gila, ini mah kalung aing, hayangan basya. Gila bikin lah. Iya mah iya jeung mai paket astronot. Pakai naon? Eh, mungkin sih Geus kayak we buka. cekel, oke buka. Spesial ti kami, heeh lah. Kan duit aing dibikin sih. Heeh, sama-sama. Heeh. Wah, bikin pan. Mai, buruan buka mai. Naon sih sini aja penasaran ya pan. Mai, buka mai. Buka dong, buka. Astagfirullahaladzim. Tuh, biang, assalamualaikum datang teh ya. Ya. Lupa. Ini dari astronot apa dari kalian? Hah, dari kalian dong. Iya. Duit aing. Goblok. Ih, maksudnya ini dari astronot apa dari pascol? Ah, Dari kita. eh, dari Iya, pascol. iya, dari pascol. Iku naon sih ya? Ai, kapan? Ai, kejepit. Woi, Tebel amat sih pantat dibuka-buka ya. Udah sabar aja. Sabar, sabar. Iya. Sabar diliatin aja. Sabar bae. Ini boleh langsung Mei buka. Ah, mangga, mangga, mangga apel limus kacapi. Dibuka tuh. Tuh kan beneran kan dibuka. Makanya sabar. Waduh. Ada kentut. Astagfirullah. Oh, dadah doangan. Pakai kentut segala lagi. Kentut mah enggak apa-apa lah. Bau. Aduh. Aduh, baunya. Kira buka. Kok kenyal-kenyal? Panjang-panjang. Wih, kenyal-kenyal. Naonnya? Jelly meureun jelly. Oh, jelly termahal. Wah, duit aing. Apaan sih? Hei, gawat gitu. Iya tuh. Oh, kan itu tuh udah keluarin kan? Naon sih yeuh? Tuh kan. Ih, apaan ini? Aing ge naon, Me? Weh, Dipalangkeun. Ih, kan kos kitu sih. Ah, kan sia lebong. Hayu terus, Me, terus aja. Weh. Mungkin Coba dipukulin. Kurang ajar gue dikasih gituan. Emang gue suka main kecil. Kun, ya itu naon sih? Bentuk tak bukaan kun. Iya, emang saya potong. Lah, balik. Lah, geus satu, cek aing tadi naon sia, melunjak doang.